Sae sakitu parantos kahaturkeun kasangakeun dina mangrupikeun sambutan di atas nami ti Bapak panitia penyelenggara hiburan atanapi wawakilna ti kagung maksa kepada parantos biasa ngabantos ngunngakeun kana mangrupikeun para maksara ti Bapak si Hibul Bet Bapak jana okem sakuargi kalayan kangge satrasna panginten langsung kana acara pokok puncak hiburan anu saung ngejemput anu berarti hibur kusim guring sapara kanca langgung di payuna sejang haturkeun salam kaujengan ujeng sumping ujeng ligina kangge kasadaya dunungan para tamu para simpatisan ti masing-masing reng-rengan ti masing-masing rombongan ti masing-masing grup ngahaturkeun ujeng sumping kangge sepuh nu dipihormat salamina abdi bang-bang kaca cigoong kerajaan Pringkasa lintas Karawang Subang apana Asep Aribi Osama bin Laden disarengan ayah Dadan mamah Leli Aedi anu tigarung wan ayah Dadan bos rieu motor ujang sumping ujang rigihna kangge tirarengan ti Bos Sarti Elita Jaya anu ti marengmang pangarsa api warta Bos Mebel Elita Jaya anu bade hajat aping 20 bulan 10 di marengmang apana Ririn disareng apana Didin disareng antegakan tuna kangge pangarsa Bapak Haji Eman Panjul disarengan Mun Awon Cipo wa Eblek kali tengah kak donak kangge akun tring nuhun dah gitunya apa naeka bahagia sukses sarengrengan sadayana tiga belas arti Elita Jaya seuyunan sami tengah kantun ngatur kenuhun tiga belas arti grup PRB Putra Raksa Bumi ujang sumpingna kangge bos Asep bos ruh mobil disarang bos otong bos muda kali tegak kantun Bapak Kadus Ramil disarangan apana Yus tegak kantun Aabin disarangan apana Alim monya bos beras apana Yuli disarangan Aakew Aakew bengkel mandiri disarangan pun Bapak waktu itu cararengan tik besar tiraksa bumi atanapi tiputar raksa bumi audin bos bekonya sadayana weh kum teri uji-uji iji tawis kehormatan ujung sumping gak sepuh pangarsa ayah Haji Sandi Dewan Subang anuti Cikalong disarengan Mama Jangkar Bapak Ajaknya tiga besar komunitas Riwe Bapak Asep Jaksa kali Mama Asep Jaksa Bunda Amoy syarengan tiga besar selebriti Jaipong anuti Rarengan Bapak Bos Kemet, Mama Bos Kemet, tiga besar komunitas Riwu, disarengan Ayakunto RCTI. Ujang sumping ka pangarsa Bapak Bos Haji Ujang Indobarat Purwakarta lintas Karawang Subang. Anu bade gaduh maksad bade hajat kaping 17/18/18 bulan September. Insya Allah hajat napa di wilayah Purwakarta Indobarat dihibur kumangrupikeun opat panggung Jaipong dibagi dua kumargi dua dinten dua wengi dinten kahiji bari dihiburna kumangrupikeun dua Jaipong panggung kahiji acas di grup panggung kadua atarman grup kaping 18-na dihiburna ku dua Jaipong panggung kahiji Abah Namin grup panggung kedua Awawan grup nah lengkapannya disarangkan jeng sumping nah kangge pangarsa Bapak Iwan Bang Bung Hideung atau Bapak Iwan menya salah gewaroyong Bapak Iwan Bapak Haji Iwan anu ti Cibendak Bang Bung Hideung apa nalupan Bajirat Tunggal Mandiri Tigarung Bapak Ata, Mama Ata, mun sarerengan nu tirarengan Bapak Ato, tirarengan tinggu besar anu ti Cibeuning. Ujang sumping Abah Uus. Peda rambutan disarengan mun sarerengan mun katinggal Atang tibakan erena sami katinggal linggih Mama Uus peda rambutan sebuh nuhun. Pasim kuring panginten
anu sadacana ngawitan kana acara Poko Puncak Hiburan moal ngaleungitkeun tari paranti anu kiwari janten tradisi kangge simkuring ilaharna sakumaha budaya urang Sunda sejak kasangakeun mangrupikeun taus lagu pangrajah bubuka lagu buhun lagu karuhun dina taus lagu kembang gadung sakantenan ieu kembang gadung ieu kumargikeun kapayna seueur lagu seueur acara-acara lagu nusanesna ieu karesan ti bapak panitia wilayah RW setempat bade nyelang waktosna nyuhunkeun widi ti bapak si Hibul Bet bade lelang lagu sakantenan kembang gadung tanya janten sebuah simpel gamplang kapayna kangge hiburan candak wadahna kapayneun panggung kangge bapak panitia acara hiburan sakantenan sindarang lagu bubuka lagu buhun aruhun urang bapak jadi bos Bita Dewan Subang disadangkan tilu basar pasukan 17 pangarsa bapak lurah Haji Guru Kosim ketua umum Ababeh disadangkan tegak katunang kangge tirarengan apana Dede apana Peri oh alhamdulillah Abule RCT apana Sobleng Ali AFN bos tim saradengan teueur nanti ku basarap ti pasukan 17 nuhun banyak lagi teu diuji-uji we aya di menur tanya apana ajan BHP Acimput Raraya candak wadah bangka bujinya mangga kau kucapan hujung wengi hujung ligi hujung nite nanti garapan pancuk jaipong pedal mustika jaya acas di gurut Manggelaran la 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 Asep Dapi apana Firman kalebet gunungan cik kangge kasadaya para dermawan dermawati warga-warga pribumi para simpatisan kurang di ngawitan nyukun bantosan dina mangrupikeun taus lelang lagu asadayana sor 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 kula isin ku alitna ulah lebar ku agengna ujung hei dulur-dulur sadayana kurang sami gogonyakan kurang sami hiburan wah sore kangge bapak hajat disare para pemangku hajat urang ngawitan ka parayun meungkeuy ngalut ngabadalut awat awat nyatang pidana bapak rida bapak kadu sang suri kadu satempat ojo ragu-ragu ojo malu-malu apa rayun Krishna, bos cepat,
bos kampung saya miliki. Oh iya, bos sahir karena terdepan kita jaya. Latur orang hiburan, orang padang kokojakan. Nah hibur, bapak hajat, sepuh anu ganjaler istri. Ara rumpul sauyunan, ara rumpul loba barengan. Sili asa, sili asi, sili hemi, ika dede, ika heman. Habis daeka nyamut sape, asal dibere betina. Habis daeka lo nyamut ece, asal dibere-bere adina. Asal dibere-bere adina. Kurang hiburan, kurang hiburan, sasarengan, sauyunan. Itu saha anu nungtun muting, digantelan sapu tangan. Ayo bun, gitik teuing. Kurang hiburan, la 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 la. Urang kawitan ka payun krawak bismillah bismillah nya batno aku ngawitan ngaus bismillah muji syukur ka Allah subhanahu wa ta'ala nu maha agung anu sipat rohman. Aduh sifat Rohman Rohim ka welas ka asi asi ka sadaya makhlukna nu kumandang dalam dunya jadi wilah-wilah dunungan nu kagungan usik alih atukan tenan we mah mohon sarajana wirei bade padara suni yang aji dina mangrupikeun taos kembang gadung urang di kepurokan untuk jujur kabari jeung kompak ieu. Oh,
Ah.